Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'an, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuhu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Al-ayah sadaqallahul aliyul azim. Pertama nulangkung utama, ayu urang sami-sami nyanggakeun puja kali syukur kagat Allah anu maha gopur, salawat miwasalam mugia senantiasa. Allah cura limpahkeun kajungjunan alam tegesna kangjeng Nabi besar Muhammad. Ka urang sadayana selaku umatna mugia urang sadayana kenging syafaat di mantena jaga di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Kasadayana para alimil ulama, para ustaz, para kesepuhan, para tokoh, bapak-bapak sadayana anu teu tiasa disebatkeun nami hiji-hijina, terkhusus sepuh urang, DKM urang. Mudah-mudahan ku Allah singgih fasihan panjang umur sehat wal afiah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak sadayana, alhamdulillahirabbil alamin. Urang dina wengi ayeuna, dina bulan ayeuna keur aya dina hiji bulan Sya'ban. Mun bahasa urang muara nama disebutna bulan Ruwah. Di mana nyacahkeun bulan Ruwah? Di mana nyacahkeun bulan Sya'ban nu along eta kayu sakaudin dagang lauk babon lo bacakan. Bulan Ruwah nyahona kumaha nu loba nu babacakan di pantai lobana mareuli lauk. Ai horeng mah bulan Sya'ban atanapi bulan Ruwah. Eta geus aya dawuhan Allah dina Al-Qur'ana sakumaha ku Allah dijelaskeun dina surat Asy-Syura. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuku man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Cek Allah subhanahu wa ta'ala dina Al-Quran nerangkeun padilah kahebatan bulan Sya'ban atanapi nerangkeun kana padilah kautamaan bulan Ruwah. Cek urang muara dua mah. Cek Allah dina Al-Qur'an, Allahu latifum bi'ibadihi. Allah mah sifatna latifun. Mikanya ah, mikarunya, mikaasih bi'ibadihi kasakabe hamba-hambana Allah subhanahu wa ta'ala. Yarzuku man yasha. Ciri Allah karunyaun, ciri Allah nyaahun ka makhlukna. Yarzuku man yasha, sakabeh makhluk Allah dirizkian ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah sumawona jelema anu ahli ibadah,
Ulah sumawona jalmi anu tukang toat ibadah ka Allah, jalma anu tukang doraka, anu tukang maksiat, anu selalu ninggalkeun parentahan Allah. Yarzuqu mayyasha, tetep bae ku Allah dirizkian. Lamun urang duit teu pati boga ngeun awak dibere cageur, sami eta ge rizki anu ku Allah dipasikeun ka urang sadayana. Jadi rizki mah horeng bapa sadayana lain mangrupakeun duit bae. Horeng mah nikmat anu paling istimewa mana sajaba iman jeung Islam dibere awak cageur. Jelema lamun geus awak dibere cageur, hirup moal boga pantang, sagala dahar sagala nginum. Ngopi 10 gelas deder bae manehna. Lantaran kunaon? Jauh dina kata bahasa penyakit emah. Daging be tinggal 10 tusuk ku jelema anu sehat mah biak bae. Tapi ketika urang dikurangan ku Allah kanikmatan, sangu geus ulah pati loba-loba. Atuh kitu. Daging be ulah jadarah tinggi. Kopi amis ulah jaboga gula. Tuh, jadi horeng mah ciri Allah karunyaeunnya aheun ka hambana, yarzuqu mayyasha, dirizkian urang sadayana ku Allah masing-masing. Wa huwal qawiyul aziz, ari Allah anu maha mulia, Allah anu maha gagah dina sadaya dayana. Dilanjutkeun ku Allah dina ayat anu tadi, mangkana yuridu harsal akhirah ay sawabuha, sahajal mana anu hayang boga ganjaran pikeun kejaga di alam akhirat, tuh bisa disarupakeun kana urang barang pelak, disarupakeun urang kana barang pelak. Dina pada wajah sabah kumaha, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia tempat pepelakan urang keur di dunia, ke hasil buah nama jaga di alam akhirat. Alhamdulillahirobbil. Tah horeng mah waktu ngaji mah, waktu ngaji yeuh mumpung keur di dunia. Mumpung urang keur di dunia, ngaji, salat, puasa di bulan Ramadan, sedekah, infak jeung anu sejen-sejena, eta dilaksanakeun di dunia. Adunya mazra'atul akhirah. Ke ganjaran ngaji, ganjaran puasa di bulan Ramadan, ganjaran ibadah haji, ganjaran silaturahmi, ganjaran maca solawat, ganjaran solat sunnah qobliyah ba'diyah, mual dibikin ku Allah di dunia. Tapi engke urang ketika balik ke alam akhirat, karak dibikin ganjaran tah ieu tah pagawean dia ke di dunia. Ulah ima jelema ari geus modar hayang ibadah atuh waktu cek urang ka lain deui alam ku ari mah. Jadi adunya mazra'atul akhirah, dunia tempat urang pepelakan, ke buah hasilna bakal disampeur ku urang jaga di alam akhirat. Mantak cekolot dia mah kumaha pribahasana, jelma melak cabe atau bakal buahna atau bakal cabe deui, melak terong atau buahna ge bakal terong deui bae. Manya urang pertanian ngebon upama teh mah karik-karik eueuh buahan, moal mungkin. Di mana jelma niat hayang tani, di mana jelma niat hayang pepelakan, seperti melak pare. Melak pare ai eta mah di awal ku urang dipelakeun insyaallah.
opat bulan tilu bulan bakal ke alat kurang hasil nak naon bias ngaran. Ari ibadah maka Allah bapak sadayana atun teu kitu. Ieu urang kuari doa ngalagaan. Setiap malam Sabtu bebarengan jeung DKM di urang kabehan ngaji ngaranna teu karasa. Kumaha teu ngeunahna urang hirup kuari ke ganjaran ngaji teh ya bakal dibikin ku Allah ke jaga di akhirat. Bikin urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal. Tak mantak wa mangkana yuridu harsa dunya nu'tihi minha. Di mana urang boga tujuan hayang boga ganjaran pikeun ukur di dunya minha wa malahu fil akhirah min nasib kejaga urang di akhirat munak moal meunang babagian. Ima urang upama kiamah aing mah hayang usaha hayang loba pakaya jeung naon jeung dinikmati ku sorangan bae hartana. Ke eta mah jaga jelema anu kitu nu loba pakaya nu loba harta pan sabenerna harta dunia eta titipan ti Gusti Allah tapi boga harta dunia eta dinikmati ku sorangan bae jeung kedua pamajikan jeung anak-anakna anu disalurkeun ka masjid mah eueuh semen sasake. Nu disalurkeun ka pasantren mah ka budak yatim ka pake miskin eueuh hartana dinikmati ku sorangan bae wa malahu fil akhirah min nasib jelema anu kitu make jaga di akhirat moal meunang babagian naudzubillahi min mana cek Gusti Allah teh ya dia mah di dunia loba pakayana tapi di akhirat teu meunang babagian lantaran kunaon tuh budak fakir miskin budak yatim masjid majlis taklim pondok pasantren eueuh nek disebutna sedekah anjeun maka anjeun mah wa malahu fil akhirah min nasib anjeun mah teu meunang babagian naudzubillahi min dzalik tah mudah-mudahan urang panginten bapak sadayana ieu teh urang kuari bulan Sya'ban berarti urang enjing eta malam Minggu aya nu nanggalkeun nisfu Sya'ban nya nisbu Sya'ban teu kolot teh mah lain cokot sabenerna mah eta bahasa teh ya disebutna tutup kuku nya ieu urang isukan nya anu nanggalkeun nya berarti urang kuari malam 14 ieu nya berarti lamun ke isukan Minggu malam 15 malam 15 disebutna nisbu Sya'ban urang ke mudah-mudahan meureun biasa di DG nya kumpul meureun nya di masjid nyan masing-masing biasa urang sok maca Yasin teh nya maca Yasin ngadoa ka Gusti Allah setiap buku catatan amal urang hayang ditarima ku Allah Subhanahu wa taala disebutna ke dina malaman nisfu Sya'ban. Nah, urang bahas sekedik tentang masalah nisfu Sya'ban atanapi bulan Sya'ban. Ceuk Kangjeng Nabi bapak sadayana. Tuh, ari bulan Rajab. Rajab teh ya, nu kurang geus kalewat tah. Rajab eta bapak hiji bulan litat iril badan. Pikeun nyampurnakeun, pikeun ngabersihkeun kana awak. Eta bulan Rajab. Datang bulan Rajab, beres bulan Rajab datanglah bulan Sya'ban. Disebutna bulan Ruwah, doang bulan kuari. Ieu bulan Ruwah teh bapak cenage, di mana bulan pikeun ngabersihkeun kana hate. Hate. Tah, ketika beres bulan Sya'ban bakal datang bulan Ramadan. Bulan Ramadan datang. Mudah-mudahan urang kabeh panjang umur. Amin. Supaya urang nyampakan kana bulan Ramadan. Bulan Ramadan eta bulan pikeun ngabersihkeun kana ruh urang sadayana. Jadi lamun Rajab pikeun ngabersihkeun badan, lamun bulan Ruwah Sya'ban pikeun ngabersihkeun hate urang, lamun bulan Ramadan
etapi keun ngabersihkeun kana ruh urang sadaya. Maka kadituna fa innaman yutahhirul badan fi rajab yutahhirul qalba fi sya'ban. Di mana awak urang bersih keur bulan Rajabna. Di bulan Rajabna bersih awak urang. Bersih tina naon? Teu maksiat, henteu nyieun bahan pidora kaeun, nu aya ibadah baik ka Allah. Bersih di bulan Rajab awak urang. Ketika datang bulan Sya'ban teh ya Bapak. Bulan rua, maka hate urang oge bakal kabawa-bawa bersih. Lantaran di bulan Rajab, di bulan Rajab nage awakna geus bersih. Ketika datang bulan Sya'ban, hatena oge sami bakal kabawa-bawa bersih. Tuh, di mana jelema lamun bulan Sya'ban geus bersih hatena, ketika datang bulan Ramadan, rohna eta jelema oge sami bakal kabawa-bawa bersih. Cirina kumaha? Jelema anu rohna bersih tia. Ciri jelema anu rohna bersih mah di mana rek datang bulan Ramadan, hate manehna sok ilu-ilu atoh ilu-ilu bunga. Jelema anu hayang geura ibadah mah hayang geura datang bulan Ramadan bae geus diitungan bae. Oh, nisfu Sya'ban 15 poe. Berarti 15 poe deui urangnya ka Ramadannya. Kas ka pamajikanna teh ngomong ka anakna. Urang siap-siapnya, siap-siap. Sajadah geus dirapihkeun. Pokona mukenana terus dirapihkeun jeung bekalna ieu duit urang pake meuli beas 2 karung. Laju ieu pikeun meuli endog sapeti. Ieu jeung mie urang persiapan urang bulan Ramadan cicing diuk di imah tadarus urang maca Al-Qur'an ulah kamamana urang sahur buka tadarus bae urang eta ciri jelema anu rohna bersih ya bakal kadinya bapa tujuanna aing urang mapan lain urang mah lain roh urang mah goreng. Ketika rek datang beh bulan Ramadan, waduh dah. Geus pada waduh beh. Duit teu pati boga, pakaya teu boga. Mikiran, pamuh da kuasa nyebuteung emah aing mah ieu. Peurih beuteung ieu pas nama ieu. Encan amun ka laut teh mah urang babaturan ngagodaan urang. Geus ngajakan ngarokok bae, geus ngajakan ngopi bae. Waduh, geus bingung be. Tah ketika jelema di bulan Ramadan, kabawa-bawa keneh ku babaturan kabita kana kopi, kabita kana rokok, ciri jelema rohna goreng teu nu kitu. Lamun rohna bagus mah jelema ulahkeun sagelas, 20 gelas moal diinum wae. Moal. Lamun tak diplastikan meureun poe nyumbuk siap bae aing. Atuh mending eta kitu mah nya. Tuh, jelema anu rohna bersih mah bapak ketika rek ngahareup bulan Ramadan eta pasti bunga. Mata cekang jenabi man farriha fi dukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Di mana jelema ngarasa atoh, ngarasa bunga rek datang na bulan Ramadan, ganjaran ku atohna doang, rek datang bulan Ramadan, kaburupae, Allah geus ngaharamkeun kana jasadna asup ka neraka, alhamdulillahirobbil, atuh komolamun puasa, nah, berarti ciri kena kitu bapak, di mana jalma, di mana urang, awak urang ya, di bulan Rajab, goreng awak urang, datang bulan Sya'ban hate urang oge sami bakal kabawa goreng. Di mana hate urang goreng ketika datang bulan Ramadan, roh urang bakal kabawa-bawa kotor. Nauzubillahi min dalik, summa nauzubillahi min dalik bapak sadaya. Tuh, mantak eta hikmah daripada
bulan Sya'ban. Mantak doa tadi itu ya, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhana wa hasil maqasidana. Ya, eta doa. Ayat naon dina maleman nisfu Sya'ban? Hebat amat. Aya hiji hadis anu diriwayatkeun ku Imam Abi Hurairah annahu qala qala alaihi salatu wassalam saur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahebatan dina malam nisfu Sya'ban. Berarti urang isukan ieu malam Minggu ta. Riwayatna horeng mah ceuk kanjeng Nabi atani Jibril Lailatan Isfi min Sya'ban. Malaikat Jibril dongkap ka kanjeng Nabi dina maleman nisfu Sya'ban. Jadi pas tanggal 15 bulan Rua, bulan Sya'ban. Malaikat Jibril dongkap ka kanjeng Nabi. Hebatnya kanjeng Nabi nu ngadatangana ge malaikat Jibril. Hai urang tim sukses brolon. Tuh. Cek eta malaikat Jibril ka kanjeng Nabi wa qala ya Muhammad. Wahai kanjeng Nabi Muhammad. Hadihi laylatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah. Cek malaika Jibril tia Muhammad. Ia petingan nisfu Sya'ban. Petingan maleman di mana Allah ngabukakeun kana pintu lawang langit. Jeung Allah ngabukakeun kana pintu rahmat. Kusebab itu cek malaikat Jibril pakum pirah hudang anjeun wahai Muhammad geus hudang geus ngalaudu wa salat anjeun beres salat kanjeng Nabi geus beres salat cek malaikat Jibril Muhammad warfa ra'saka wa yadaika ila samai. Beres sholat Muhammad, angkatkan dua panangan anjen, jeng angkatkan sirah anjen kaluhur langit, gerangga doa anjen dina maleman nisfu Sya'ban. Akhirnya dilaksanakanlah ku kanjeng Nabi, beres kanjeng Nabi sholat, terus kanjeng Nabi ngangkatkan kana sirah jeng kana dua dampal panangana. Langsung kanjeng Nabi ngadoa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Beres ngadoa. Fakultu ya Jibril. Cek kanjeng Nabi tia ka malaikat Jibril. Hei Jibril. Mahadihi laylah. Ari itu ieu kuari petingan malam naon kitu Jibril. Sehingga anjeun nitah ka kaula nitah hudang geura salat geura ngadoa angkatkeun dua dampal panangan anjeun singsirah anjeun lobakeun ngadoa ari ieu peutingan naon kitu Jibril ceuk kanjeung Nabi dijawablah ku malaikat Jibril faqala hadhihi lailah yuftahu fiha salasu mi'ati babin minar rahmah ceuk malaikat Jibril Muhammad ieu teh kuari maleman nisfu Sya'ban. Di mana malam nisfu Sya'ban Allah ngabukakeun kana 300 pintu rahmatna Allah. Jadi 300 lawan 300 rahmatna Allah dibukakeun ku Allah dina maleman nisfu Sya'ban. Kadituna cek malaikat Jibril Muhammad fayaghfirullah ta'ala li jami'i man la yusyriku bihi billahi syai'a. Dina maleman nisfu Sya'ban Allah bakal ngahampura ka sakabeh makhluk-makhlukna Allah khusus umat anjeun wahai Muhammad. Dihampura dosa-dosana
dina maleman nisfu Sya'ban. Sangeuncak malaikat Jibril sahasa Jibril adi hampura dosa ku Gusti Allah dina maleman nisfu Sya'ban teh. Ceuk malaikat Jibril hiji jelema anu ngamusyrikeun ka Allah. Jelma anu nyembah ibadah lain ka Allah eta nu kitu jelma moal dihampura dosana. Nyembah kana patung, nyembah kana babatuan, nyembah kana arca berhala anu sifatna nyembah ibadah lain ka Allah, sok sanajan dina maleman nisfu Sya'ban moal dihampura dosana ku Gusti Allah nu gede kitu mah. Sahadeui ceuk Kanjeng Nabi ka Malaikat Jibril, nomor kaduana jelema tukang sihir. Jelema tukang nyantet, tukang neluh, moal dihampura dosana eta. Sok sanajan dina maleman nisfu Sya'ban. Nomor katiluna sahadeui wakahinan, dukun nu jelema gede bohong, gede baok. Moal dihampura dosana ku Allah eta moal. Sahadeui nomor kaopatna jelema anu tukang mabok-mabokan. Jelema anu tukang mabok-mabokan dina maleman nisfu Sya'ban sok sanajan Allah mukakeun kana 300 pintu rahmat bakal ngahampura kana dosa umat Nabi Muhammad. Jelema anu tukang mabok mah moal dihampura dosana ku Allah. Tuh, sahadeui jelema anu tukang ngakanan duit riba. Sahadeui jelema anu tukang nganyerikeun kana ngajadi indung bapana. Sahadeui jelema anu tukang ngadu-ngadu jeung jelema anu tukang megatkeun kana silaturahmi moal dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Tah fa inna haula'i la yaghfiru lahum hatta yatubu wa yatroku. Tah eta anu tadi teh Muhammad jeung malaikat Jibril kabeh moal dihampura ku Allah. Sok sanajan eta jelema hirup dina aya dina maleman nisfu Sya'ban, tapi lamun hirupna tukang mabok, tuh tukang makanan duit riba, tukang nyirikeun indung bapa, tukang ngadu-ngadu, tukang megatkeun silaturahmi, eta jelema moal dihampura ku Gusti Allah hatta yatubu, sehingga eta jelema daek tobat deui ka Allah Subhanahu wa taala. Ari eta mah jelema tukang mabok datang malam nisfu Sya'ban, tobat manehna eureun dina mabok mah ngadok mabokna dihampura ku Gusti Allah. Awana sok megatkeun tali silaturahmi nu tukang ngadu-ngadu jeung lain anu sejen-sejena, tapi lamun tobat mah manehna datang dina maleman nisfu Sya'ban, Allah bakal ngahampura kana dosa-dosana. Alhamdulillahirabbil wayat roku jeung jelema anu daek ninggalkeun nya kana kalakuan anu teu endah anu sok dilakonan ku kumanehna. Apa eta padilah kahebatan kautamaan dina maleman nisfu Sya'ban. Di mana tengekeun ku urang isukan tah malam Minggu oreng Allah mukakeun 300 pintu rahmat bakal ngahampura kana sakabeh dosa urang anu jauh dina permaksiatan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka ketika Kanjeng Nabi nguping cariosan malaikat Jibril doang kitu, fa kharajan nabiyyu alaihi salatu wasalam, langsung Kanjeng Nabi kaluar tina kamarna. Wa fasolli Kanjeng Nabi langsung sholat. Sholat Kanjeng Nabi beres sholat. Wa baka fi sujudihi Kanjeng Nabi sujud bari ceuri ka Gusti Allah mangmentakeun dihampura sakabeh dosa nu ngajadi umatna. Bari Kanjeng Nabi ngadoa dina sujudna bari ceurik ceuk Kanjeng Nabi, Allahumma inni a'udzubika min iqabika wa suhtika wala ahsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tardo. Eta doa Kanjeng Nabi
di mana Kanjeng Nabi dina malam manis ku Syaban beres salat Kanjeng Nabi sujud bari ceurik ngadoa anu tadi alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan urang kabeh diaku umat Nabi Muhammad sehingga urang kabeh menang syafaat na jaga di poe kiamah sehingga urang dihampura dosa-dosa. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jam 10 kurang 2 menit ngaji mulah ka kabogabal ngaji mulah jam 10 eta geus puyang eta kalurah eta. Tah panginten dicekapkeun sakibet isim abdi, mudah-mudahan aya manfaat kangge urang sadayana. Persiapkeun awak urang, persiapkeun keluarga urang, bejaan urang, anak pamajikan urang, bahwa isuk aya dina maleman nisfu Syaban, urang ngadoa ka Allah, ngalobakeun ibadah ka Allah sangkanan, sangkan urang dihampura dosa ku Allah taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu kabiatur, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.